Tapi kieu ah. Ngopi ah tetangga. Assalamualaikum. Bang, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nanjang. Ya, ulin bari ngadon ngopi. Sorangan wae. Teuing nu batur. Biasa sok rame di belah itu di imah. Teuing enak mah areueuh. Oh nya geus tuh rek rek ieu mah kayak anu nyeun heula kopina tuh coba we di dieu heula nya. Heeh. Mah itu disamakan. Bae lah. Mana ya? Heeh, yang Aduh, budak kemana we ki can daratang ada wae nya. Sina sok geus araya di dari ieu. Si Amang lila coba ke kopi teh lah. Dan udud, lu korekna. Si Amang tangan ngarokok, makanya supaya bisa ngarokok. Bukan lila nya. Kuat lila mang eh. Odol heula. Odol heula. Padahal cuma nyok kopi hiji kuat lila. Odol heula. Jeung korek atuh jeung korek. Ah, bae Amang tara ngarokok ke urang we doang ngarokok. Eh, mana? Ini pas gitu ini. Heuh nyokot korek heula enak mah. Ya. Ngarokok tapi teu boga. Ya enak ngarokok bari ngopi na ngeunah mang. Coba urang ngasana. Heuh, ngarokok heula kedengnya. Nikmat euy. Hai. Kan ka mana sih? Di kantor teh. Tah, sama budak ya motor sama ieu. Dah, air bener. Sorangan wae sih ya. Heeh, sorangan yang mewah. Kayak kopi aing. Di bensin aing. Boga anjing tas bakugan eueuh. Aing kompor geus di Mana nu boga imah mah? Jero teh paling teh nyokot korek kali ya. Oh, geuning lo bahasa emang euy. Oh, Pak. Teh darah datang. Ya, bensin eta lah. Ya. Oh, pasti barana gitu, Jang. Pasti kaler tadi. Teh karopi mah. Ngopi tuh, Pak. Udah kopi nada itu meuli. Tas ieu saya meuli. Bat bat meuli bat. Dek meulina ya. Eta. Aku langsung juga bedang peluk gitu gitu pulang wae. Lanjut. Terus teh cicinya nya. Ya, eta. Kopi naon? Hidung hidung. Marah. Aku tuh. Weh. Ribuan. Ya, mau meuli warungna. Ya. Ustaz, ada sias banget, Bang. Nang kopi sareng deui, Bang. Pakai plastik atuh sih teh. Bang mana? Kumaha teh kopi teh tinga tong? Hanya tinju atuh, Mang. Aya kopi. Ninyu Pak 2 gelas mah. Nya geus tuh, da mana heula? Ning heula. Eh, tong teh. Heeh. Nah, enak. Bolot teh, bolot. Motor agak kunci bolot. Kalau yang motor bolot. Ini jalan baru kemarin leh. Karaoke euy. Kemana mana euy? Lot. Kemana? Ya. Ongkoh we tinggalnya teh. Ayo. Assalamualaikum. Salam. Jawab atuh. Geus oge tadi. Bolot, bolot. Karaoke aing. Aing. Rek ka mana? Lot. Kopi nanti bang hiji nih. Kerinyo. Hah? Kerinyo. Teu boga deh. Edan ah. Teuing geus bae tong diomong. Ripuh sih teh. Aing nu kamari dibabawa wae kage. Tadi mah ka mana mah Lot? Hah? Oh, mending SMA di wae euy. Murah mah kopi teh ya. Nah, wayahna ieu deui. Huh, Cak, pisan ah. Kumaha da? Nyahoan urang kaden nyong kopi we. Anjing mah. Arek kopi moal. Sorangan ningali budak tadi na ieu ngariung keur ngararopi. Impang we kadi hayang ngopi da. Oh, itu nyambung ya. Rek kumaha moal nyambung jeung si eta mah. Ceulina mampet. Oh, arek mah ngopi teh. Oh, geus Mang Darma tadi urang ribut kene tuh. Hayang ngopi urang mah. Nya geus emang jieunkeun we. Nya geus tuh kedeung heula, urang jieunkeun kopina. Pai, boga imah teh budak kumaha? Sia mah budeg mah. Heuh, tadi aing hayang ngopi tawaran dahar coba. Ye, Bener pisan Pai. belis kitu sih mah. Hah? Heuh pan keur dijieunkeun. Heuh, manehna nawaran dahar tadi ke aing. Heeh heeh. Heeh kumaha sia we ah lieur aing ada. Dih, salah sia. Heeh pan keur dijieunkeun kopi mah. Saruan aing. Ding. Ye. Bat. Hah? Budak emang boga imah. Teu nyalot tah, lieur urang gimana. Nu sia nu bolot mah. Santai. Tuh nanya mah. Ya, kopi teh ya. Tuh. Tah, kopi deung aya oge. Anjir ngopi deung. Tah, enak. Mau osang mau kopi. Geus kajen dah. Nih kene kopi. Urang sibuk. Oh, nah wae. Ieu urang rek ka mana Jul? Kan dinya lain nek ngaropi. Ih, mah enakeun pisan urang tuh urang. Hayu banget. Embung ah. Ye, Sekarang urang mah. hayu kajen. Aing mah. Video aing murunan. Oh, Salam teh. Salam. Saya Dut. Pak. Dulur Oh, dulu dari mana? urang pun. Kas. Dari tadi. Aing mah. Anjir abi mah. Ngopi wae meureun euy. Moal, moal. Hah? Tadi. Geus nanti. Kopi mah. Moal. Moal. Bolot di mana? Naon sorangan jadi. Ngopi, ngopi. Mang ngopi mang. Mangga. Ngopi. Enggak. Mangga, Mang. Serem Itu siapa namanya? Masak si Surian mah bisa nyarekan. Heeh. Ayo heueuh. Maneh teh sok kenalan heula maneh ka batur. Tadi kan kolot. Enan. Eman tas. Ayo teman kita. Naon? Naon deui? Heuh naon? Teman tas. Pentas urang mah. Heeh. Emang di dieu rame wae kos kieu unggal poe emang. Di dieu mah. Rame bae di dieu. Oh, Tumana lolongkrongnya. Ieu mah anyaran tuh dah ka dieu tadi ajakan ku di Kajul tuh da oge ayo urang ulin ah ka dieu cenah ka jeung jelema ieu ieu. Ieu mah ngan rada dimaklum, ngomongna teh ka harti sawareh. Pantesan Iya, kira mah. trek anu aya tuh. Nya, tuh, nya Mang. Kos kieu ieu mah sok we tanya sok moal bener ditanya jeung jelema ieu waktu make teks di handap teh geuning bahasa Indonesia ka harti. Tadi kan kolot tadi ya. Kolot saha? Kolot Ih, henteu. Duaan doang. Duaan doang. Mang bajuna alus euy. Eh, anu tuh neng meuli. Emang di mana? Pentas. Hah? Pentas. Oh di pentas. Kadang-kadang dak aya nu aneh ya. Ini nyambung. Oh, ini nyambungnya. Heuh aing aneh da nyambungnya. Eta mun ubarna. Oh. Tugan cager sok aya namanya. Tanya di coba sok. Emang kunaon sih jelema itu? Ceulina eta teh kudu dikodekan heula. Oh, dikodekan lu balik tai ceulian. Jiga nama? Oh, emang budak. Oh, budak gitu Oh, teh. budak maksudnya mah. Oh, budak pengen tadi nggak ulang wae. Tugan coba ayeuna tanya. Iya kebo. Hai amang asli di dieu. Amang asli orang dia lain amang. Ih, di imah ngahaja ka dieu. Oke, imah. Gini nanti imah mana mah? Amang imah asli orang dia lain amang. Oh, di imah oh baturna ka dieu we. Ya amang ngasihna ya. Oh, nyamuhun. Oh. Ya, bahasa wae udah kieu mah euy. Heuh, itu da. Jadi mah ngapa kieu we sing kariung meureunnan nya. Urang dieu mah. Rame wae. Gawe tuh. Gawe. Jam 10. Oh, jam 10 geus peuting. Ini meujeuhna ieu, meujeuhna. Ayo balik ah. Balik kurang nya. Ah, balik ah. Aduh, nya ya. Balik. Nuhun ye nya. Ya, ini Mang. Malah kapok nya. Nang ngaran teh saya aja dah. Balik mana we? Heeh. Balik. Ayo. Ayo. Mang balik, Mang. Nuhun, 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 nuhun. Mang ka marana, Mang? Baralik, batur mah. Korek balik meureun nya. Oh, pan aing tadi ge ngomong kitu. Geus atuh ah, balik ah. Ayo baralik mah. Baturan dan ieu ge. Nuhun ya, weh nak jeung kopina tuh. Jeung ngarepotkeun euy. Action. Ih, udah kemana teh? Gedeng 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 suara cok. Action. Oh, aing mah Siapa maju? Eh. Gitu. Batur gini. Pak. Ya korek teh ya. Mundur deui. Action. Oh, geuning lo bahasa emang euy. Oh, Pak, Pak. Tadi darah datang. Ya, bensin eta lah. Ya. Oh, kopina aya hiji euy. Lain gitu, Bos, lain gitu, Bos. Action. Buset nya tinyu atuh Mang, gerak teu tinyu. Kayak ngopi. Gedeng mun tong kitu mah. Action. Ayo atuh. Sia. Ningali kasih bos, ka mana we ningali mah. Aing geus Bolot. Motor ada kunci bolot. Apa ya yang motor bolot? Action. Action. Assalamualaikum. Bolon ya sia. Ngomong lah lau dan truk ya. Action. Assalamualaikum. Salam. Jawab, tolol. Pan sih jawab. Ya bener ah. Ye. Action. Iya namanya. Amang ieu mah asli urang dieu, lain amang. Oh, di imah oh baturna ka dieu we ge ngariung. Amang ieu mana amang? Ieu nyambung bae. Nyambung. Jeung si ieu mah nyambung.